Baheula teh ece teh pernah diperkaos. Menikah jadi kasuat-suat. Eta teh kumaha rasana? Kumaha eta rasana, pahit atau amis atau peuheur? Heuh, baheula teh ece teh keur digawe ya. Keur di dapur. Boro ece teh hare-hare we. Heeh, ngepel we. Adudungan duaan. Tukangeun. Heeh, tukangeun lalaki hungkul karasep. Eta mah nu saurang ngagabrug tukangeun teh. Dulu itu. Heuh, ece teh rek ngagoak, erek minta tolong ka saha? Da euweuh sasaha atuh. Euweuh sasaha, dikunci di dapur. Atuh ece teh di dirinya teh digadabah ku duaan. Yay. Ari ece ngajerit. Meni sedih teh Ujang ya, mun teh eta. Nah, make sedih. Ujang eta duduaan teh ngagadabah ece Ujang. Sedih. Sedih aing. Ujang ngerasok dengekeun nya. Sok kumaha bayang? Rek jadi sedih kumaha tatakan kuduaan Ujang. Genah.